Karah tereh menang waris ke watwe disuntik mati lah gitu Pak. Hasil sidang Dewan Hizbah ngeunaan euthanasia urang dadasaran heula. Kahiji ceuk akal oge yen urang bakal maut, ceuk akal margi ninggal kanyataan alam oge jalma-jalma nu parantos ti heula urang ge sarua jiga itu we bakal ngalaman maut. Teu aya makhluk anu abadi, kullu syai'in halikun illa wajhahu, sakabeh ge baris binasa kajaba zat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hirup urang ayeuna teh sementara ku urang ge karaos pan teu bisa anger urang teh robah unggal poe nyaho-nyaho jadi aki-aki we jadi nini-nini we naha teu karasa perubahan teh pan ngeunteungna unggal poe cobaan gerang ngeunteungna 5 tahun sakali mah karasa robahna teh maaya anu abadi ku Allah oge diterangkeun yakin kullu nafsin dha'iqatul maut. Para wargi sadana ngan nyakitu duka betah meureunan anger we pada sieun maut teh. Padahal sieun teh sieun ge maot we atuh. Penyebabna mah rupa-rupa. Namung peryogi janten akidah mainten teh. Dimautkeun nah gitu Pak. Saha nu ngamautkeun teh? Allah. Pama Allah parantos nangtoskeun dugi kana batas moal bisa maju moal tiasa mundur. Nu jadi sabab rupa-rupa. Muncul masalah aya jalma anu bunuh diri maehan maneh. Ari waktuna mah tos kitu we Allah nangtukeun ngan nu jadi sabab ku cara nu ku Allah diharamkeun. Nu meureun jalma nu bunuh diri mah baris diadab ke ku alat naon nu dipake bunuh dirina. Tina seuneun neraka tak kitu. Nu mawi sasusah-susahna hirup entong nepi ka bunuh diri lah. Ulah boga rasa rengse tina urusan justru tambah berat ka ituna. Urusan teh make jeung geus we cenah kieu teuing mah ngagejeburkeun maneh pan aya teh ngagejeburkeun maneh kana jolang. Aya nu rek bunuh diri ngagantung maneh dina dahan kai. Hanapeunana cai walungan gede. Barang gurawil pegat kejebur teh ngobrol ka baturna untung aing bisa ngojay cenah jelema mendiriweuh hirup. Para wargi sadayana dina Quran pan parantos ku Allah diuningakeun keur jalma mukmin mah yakin yen ieu teh ujian ti Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu aksaru ahsanunya oh orang Korea heula keun heula nu parantos nyiptakeun maot jeung hirup naha maot heula. Tadina pikiran orang mah hirup maut gitu. Tapi Allah narangkeun mah khalaqal mauta wal
hayata. Aya naon ieu teh gitu. Kahiji ngemutan yen asalna teh maot jalma teh. Lajeng proses perjalananana dina Quran surat Al-Baqarah ayat 28. Maot, hirup, maot, hirup gitu. Jadi berakhir teh hirup urang teh. Numbai kecapna zaikoh teh dengan sakadar asup kalawang pantok gitulah. Kadua diantawis ahli tafsir nguningakeun pangna disebut maut heula teh biasana lebih menyentuh karena rasa. Lamun ngadengi maut mah tah mudah-mudahan tersentuh rasa. Yen urang hirup teh dihirupkeun, maut teh dimautkeun. Liyabluwakum pikeun ujiaran yeun ayyukum saha ti antara aranjeun ahsanu nu pangalusna. Nu pangalusna naon? Pangalusna amal. Sanes aksaru. Ari aksaru nu panglobana. Jadi nalika urang hirup teh diuji ku Allah pikeun beramal nu halus lain anu loba. Jadi sanes paloba-loba. Tapi halus-halus amal. Saha nu pangalusna amal teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da moal aya panu pangalusna amal ieu berarti Rasulullah itu. Lajeng Rasul ditetepkeun we sebagai uswatun hasanah da pangalusna amal mah anjeunna. Jadi pikeun nguji aranjeun sanu pangalusna amal saha nu pangalusna amal teh Rasulullah. Lajeng Rasul ditetepkeun sebagai uswatun. Jadi nu pangalusna amal diantara urang teh anu nuturkeun Rasulullah gitu we. Ringkeslah gampil teh. Para wargi sarenakeun hirup jeung maot mah ku Allah ditangtukeun, tapi nu kudu jadi perhatian mah amal naon nu ku urang diamalkeun poe ieu. Amal naon nu direncanakeun poe isuk. Amal naon nu parantos diamalkeun kamari kitu atuh Pak ayeuna mah. Da urang mah makhluk beramal. Disebutna makhluk muamalah. Muamalah sareng Allah kitu Pak. Muamalatul abdi ma'a rabbih. Muamalatul abdi ma'an nafsihi, muamalatul abdi ma'al abdi, muamalatul abdi ma'al alam. Nah, gitu Pak, ke dipunten ku Allah. Kaifa ta'malun? Kumaha cara aranjeun beramal? Teh ta eta. Keun urusan maut mah urusan Allah atuh Pak. Lain urusan urang. Malah aya anu mamatahan guru sim kuring teh tong berani mati jangjing. Nah kapan usieun ge maot. Tong sieun maot nu wanian ge maot gitu Pak. Maksudna mah nya kitu we putusan Allah teh. Para wargi sadayana dina Quran surat Luqman ayat terakhir. Aya 5 perkara nu teu dibejakeun ka manusia. Ieu rahasia Allah. Di antarana wa matadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Teu aya saurang jiwa oge nu nyaho di mana ke maut. Iraha ke maut teh kitu da Pak. Para wargi sadayana tah kitu bab maut teh pan urang nireuwas ari ngadenge maut teh Pak. Para wargi sadayana salajengna nalika urang hirup teh ujian ieu teh sadayana ge Pak. Bade senang ujian.
bade susah ujian Pak. Wa balonahum bisyari wal khair. Jadi ulah kagungan emutan ujian teh mun kesusah wungkul. Pan senang ge ujian sami. Ngarah menang punten alus, ngarah naik kelas gitu Pak. Ku kami diuji, tah ieu kasenangan seueur anu teu tahan Pak. Tina susah jadi senang takabur kitu. Aya anu tina senang jadi susah turun ninggalkeun Allah seueur. Tah eta painten ku Allah ngahaja diwartosan sangkan urang hati-hati dina ngajalankeun kahirupan urang teh makhluk beramal. Urang beramal lah. Para wargi sadayana. Nalika menang kasusah humandeuar, kitu pan sifat jalma mah. Nalika menang kasenangan sok takabur gitu. Kajaba jalma nu sabar illal ladzina sabaru. Nyaeta jalma anu angger terkendali ku syariat Allah. Ta eta sabar teh kitu lah ngarah ringkes. Rek senang rek susah rek ngeunah teu ngeunah tapi tetap terkendali dina syariat Allah. Sabar teh nya aya jalma anu tadi teh putus harapan hirup teh. Dina Quran diterangkeun moal aya nu putus harapan tina rahmat Allah ieu teh jalma kafir tuh Pak. Geuning cenah aya muslim nu bunuh diri, muslim migawe pagawean kakufuran gitu Pak. Dosa gede. Teu meunang. Aya jenazah diusung kena namahan Pak da bab mayit dia. Saur para sahabat eta teh jalmi sae cenah. Saur Rasul teh wajabat. Aya deui jenazah nu diusung. Ceuk para sahabat teh mah jalmi awon wajabat. Itu sih Rasul teh. Umar bin Khattab teh penasaran. Naroskeun naon nu dimaksud ku kasauran salira tadi wajabat teh naon? Kepancek aranjeun eta jelema hade nya hade ka surga tah kitu. Ceuk anjeun eta jelema goreng nya goreng ka neraka. Ngan kadinakeun salah ngahartikeun. Matak mayit rek disolatan teh ditanya heula nu rek nyolatan teh ari ieu jalmi soleh tuh. Minta kesaksian cek sararea soleh. Nah tega bapak nyebutkeun lain hareupeun kulawargana. Tuh ieu mah malah leuwih ti dinya. Dupi ahli surga. Ahli surga cek sararea teh. Salah mahamkeun hadis nu tadi. Lamunnya asup ka surga teh asa dasar persaksian nu tadi. Kabayangkeun eta buku catatan dialungkeun ku malaikat. Kenaun ku aing ditulis cenah tu amalna itu. Ya gitu Pak. Ya, sanes kitu. Ieu make patali sareng ulumul hadis periwayatan. Numawi para sahabat mah geus tadi taliti deui margi tos dijamin jujur tah ngomong nu tadi teh jujur gitu. Urang mah halade ditanya ieu jalmi soleh bari teh jalujur gara dewa dul atuh Pak. Nah gitulah sanes kitu. Kumaha tuh balik we kana Quran. Yen setiap jalma baris narima tina hasil amalna masing-masing. Wa laisa lil insani illa masa. Para wargi sadayana. Aya mayit dicana kapayunan Rasulullah. Rasul teh tumaros boga hutang itu Pak. Kondisina tuh Pak beda jeung ayeuna. Saur para sahabat teh boga hutang. Aya keur malayarna titinggalna aya Rasul nyalata. Da aya keur mayarna.
Numawi memeh ngabagi waris heulakeun beresan hutangna. Aya di mayit ditanya boga hutang, boga cenah. Aya ditinggalkeun mayarna teu aya cenah ieu mah. Sanu tanggung jawab? Aya sahabat nu ngasung abdi, Rasul nyalatan. Dua tah. Nu katilu aya mayit ditanya boga hutang boga. Ditinggalna aya teu aya. Sanu tanggung jawab teu aya di mah. Kumaha Nabi sallu li sahibikum pek sarolatane kumarane leos we Nabi teh. Kaopat aya nu bunuh diri muslim teh gitu ieu teh Pak. Bunuh diri bimasaki soku taumak cenah. Rasul teu nyalatkeun. Teu nitah ari kanu boga hutang mah tadi Rasul miwarang. Ngan Rasul teu kersaeun nyolatan gitu. Boga hutang teu aya keur mayar, teu aya tanggung jawab. Rasul ngaleos, tapi miwarang ka sahabat. Sallu li sahibikum. Salatan kumarane. Nah eta mah kaum Rasul pemimpin ngadidik. Ari ayeuna mah nu boga hutang maot salatan we Pak lah. Tak tong hariwang Bapak baroga hutang we tenan we. Dari kanu bunuh diri mah Rasul leos weh. Miwarang teu nyarekeun teu ngaleos weh. Nah gitu Pak. Ieu teh satu pelanggaran. Haram hukumna. Bunuh diri teh. Da ari putusan maut mati Allah ngan cara nu dilaksanakeun salah itu Pak. Nu teh kedah bunuh diri dan ke maut lah gitu we Pak. Lajeng kumaha lamun teh amah seueur panungalaman geuringna teh rada ripuh diganggayong cek bahasa kolot mah kuatir tibatan diganggayong geus we suntik mati tak kitu euthanasia teh teu boga maksud maehan teu ieu mah Pak ngan ningali kondisi yang sangat mengkhawatirkan watir gitu Pak. Keperasaan itu dulu dipakai teh Pak. Supaya cepet tereh leupas tina panyakit tina tersiksana geus we suntik mati gitu Pak. Kade ieu bisi aya alasan sajen ngarah tereh meunang waris tah eta kade aya. Karena tereh menang waris ke watwe disuntik mati lah gitu Pak. Para wargi sadayana. Saur Rasulullah ke nu ieu lah saur Allah lah dina Quran. Quran surat Az-Zumar itu Pak ayat 53. Qul pok caritakeun ku anjeun Muhammad ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ye hamba-hamba kaula nu geus ngaliwatan wates dina dosa tong putus asa tina rahmat Allah mah. Naon pelajaranna najan keur gering tong putus asa tina kanyaah Allah. Numawi Rasulullah kade anjeun ulah suudon ka Allah. Kade ulah anjeun maot iwati dina kayaan husnudon ka Allah. Tah sakapeung mah geser nu ieu teh Pak. Sok aya suudon ka Allah teu meunang kade. Najan sakumari puhna tong goreng sangga da Allah mah nyaah ngan urang we can ngarti naon ieu teh gitu Pak. Ke akhirna mah diharapkeun hamba maot teh bersih tina dosa. Eta tuh Pak. Tah gering ieu teh ku Allah dijadikeun kafarah.
aya anu pupulih ka Rasul da geringan wae. Ceuk Rasul ente teh cenah mun bahasa urang mah bodoh. Dibersihan ku Allah. Ngaliwatan gering. Kumaha cenah ceuk eta sahabat bisa teh cenah sing lami we abdi gering teh lain kitu. Mahawios cenah abdi malamikeun we lah tuh. Tah mersihan dosa teh pan Pak. Eta teh satu kemenangan. Tayen teu hartina Pak. Lamun aya dosa tuluy aya kafarah pamupus hartina ada kemenangan itu Pak. Tah teu damang ieu teh diantawisna jadi kafarah keur umat Islam mah. Hadis riwayat Muslim Pak. Susahna, sulitna, geringna keur umat Islam jadi kafarah. Da mupus dosa kusorangan pan teu bisa Pak. Tapi Bapak ulah ngarep-ngarep gering kade. Entong jalani weh. Hidup biasa ngan lamun teu damang tarimakeun sarta mudah-mudahan jadi kafarah. Diharapkeun teh mulang ka Allah dina kayaan bersih. Kayak gitu Pak. Para wargi sedayana. Lajeng dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yatamannayanna ahadukumul mauta bidurrin nazalabi. Kade salah saurang ti antara aranjeun ulah ngarep-ngarep maot pedah gering. Kade geus we kieu teh mah maot tah gitu Pak. Tuluy bunuh diri doraka gede di tama Pak. Kade saur Rasulullah. Pain kana la budda mutamanniyan lil mauti falyakul mun mah sabab parantos kacida lah gitu menggering teh. Nya muncul we rasa nu tadi maut we atuh ku Rasul dijejekeun teh ya sok baca doana. Allahumma ahyini makanatil hayatu khairul li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairul li. Aya doana. Ya Allah, mugi ngahirupkeun abdi. Lamun eta hirup teh sae kamu abdi. Ya Allah, mugi ngamaotkeun abdi. Mun eta maot teh sae kamu abdi. Jadi sanes urusan hirup jeung maotna tapi khairna. Saena tuh. Mun mah cek Rasul karasana geus ripuh jigana dipikir-pikir mah leuwih alus maot tah kitu cek urang entong mending da Allah nu ninga sok ngadu anu bieu kenging tah tapi kerja-kerja ge mah ulah kade ieu mah keur anu gering bari ripuh begitu hari kitu mah karek krieut saeutik mah entong. Allahumma ahyini ya Allah mugi ngahirupkeun abdi makanatil hayatu sapanyang eta hirup teh khairon alus li pikeun abdi. Jadi pelajaranana usahakeun urang keur hirup teh khair alus numutkeun agama sarena khair hudangna khair malah ku Rasul dididik da Rasul mah pinter atuh pada sidik bimbingan wahyu hudang sare redaksina lain hudang Pak. Alhamdulillahilladzi ahyana nu ngahirupkeun abdi lain ngahudangkeun Pak. Ba'dama amatana sabada ngamaotkeun abdi. Eta dibulak-balik dibaca naon ieu teh Pak maksudna teh. Naha kecapna lain ngahudangkeun tapi ngahirupkeun.
Di koreh-koreh teh Pak, duh hese geringnya gitu Pak. Luhur ieu nabi teh. Ngan di antara pelajaran anak ari maot, ari sare teh maot sakedeung. Ari maot teh sare anu lila gitu Pak. Kartos. Geus sok Pak sakali deui ieu. Ari sare teh maot sakedeung. Ari maot teh sare anu lila gitu Pak. Bae teu kaharti ge kitu. Gitu Pak. De geuning keur sare mah Pak teu bisa beramal soleh. Dina hati berharokah. Lamun keur hudang gitu Pak teu beramal soleh, kumaha amal keur sarenya. Nah gitu Pak. Keur gering mah hese beramal soleh teh loba nu ditinggalkeun. Salat berjamaah teu bisa keur gering mah. Kada keur cager ge tara di Salat wajib bari nangtung teu bisa. Da bari diuk sok sanajan nilai mah sarua. Perjuangan seueur teu dipigawe, naha pan gering gitu. Lamun keur sehat henteu teh nya duka cida. Nu mari saur Rasulullah dua nikmat tah didinya manusia loba nu katipu. Magbunun fihima as-sihhatu wal faragh. Sehat jeung keur sase. Nah gitu Pak. Jadi tos we mun mah kayaan ipuh bacan ieu we. Allahumma ahyini makanatil hayatu khairoli wa tawaffani mautkeun abdi ma idza kanatil wafatu khairoli mun mah maut teh sae kang abdi. Tah kitu. Tah itu. Tuluy we ayeuna mah teu bunuh diri ngan nu sejen nu geuringna teh ripuh. Menang teu ngadoa ku nu bieu ngan diganti domir gitu Pak bahasa barudak mah. Allahumma ahyihi ya Allah ngahirup mugi ngahirupkeun anjeunna nyageurkeun lah. Upama hirupkeun anjeunna halus. Ya Allah wapatkeun we anjeunna teh. Upama wafat teh keur anjeunna halus. Menang teu mah sabios. Da nu jadi penekanan mah lain maut jeung hirup tapi alusna. Nah, jita lajeng aya doa urang pan sabada salat wiridan sok maca sok nyuhunkeun ka Allah nu 5 perkara teh watara dinya. Allahumma shlih li dinil ladzi huwa ismatu amri wa shlih li dunyaya lati fiha ma'asi waslih li akhirati alati ilaiha ma'adi waj'alil hayata jadatan li fi kulli khairin waj'alil mauta rohatan li min kulli syarin. Ieu rada panjang Pak. Keun bae Bapak Ibu tong maca nu bieu. Nah heupan teu arapal. Ya Allah mugi mereskeun ieu agama pan eta teh cepengan abdi. Ayeuna agama diruksak. Nu eueuh dina pikiran jelema teh ngahaja dibijilkeun ku Menteri Agama. Bahai. Tuh apa? Jadi we hayang nyaho tuh. Simkuring nalika ngadugikeun pembinaan sareng Ustad Deni, Ustad tong diungkap atuh jadi manehna gede. Nya eta geus diungkapna. Simkuring mah maksud rek mager kade gitu. Da cek pikiran nya atuh Pak. Cek Islam ada yang kuasa, cek Hindu ada yang kuasa, cek Buddha ada yang kuasa, cek Kristen ada yang kuasa. Nya sarua geus we satu kesatuan yang kuasa. Tuh Pak. Pan rek nu mana we jadina teh. Pokona mah bertuhan gitu Pan. Tuhan Islam, Tuhan Hindu, Tuhan Kristen, Tuhan gitu. Gitu teh.
Kaduana pan sarua cek Islam ka surga. Cek Hindu ka nirwana surga. Cek Kristen ka surga. Jadi satu kesatuan surga. Sarua tuh Pak. Katiluna cek Islam damai. Cek Hindu damai. Cek Buddha damai. Satu kedamaian. Oh gitu Pak genah. Tuh disinggung sholat mendak eueuh. Nah gitu Pak. Kumaha lamun dulur urang gitu. Dina kayaan kondisi gitu khawatir. Tuluy we suntik mati we. Supaya terhenti dari siksaan dohir itu gitu cek pikiran urang dohir. Karunya untuk diakhiri itu kesengsaraan dengan cara suntik mati. Menang henteu tak gitu masalah teh. Para wargi sadayana rek melalui suntikan rek dikadek Pak pokona maihan haram we hukumna. Wala taqtulun nafsal lati haramallah illa bil haq. Anjeun teu meunang maihan jiwa nu diharamkeun ku Allah kajaba bil haq. Tanu tadi teu kaasup bil haq itu Pak. Nu mana bil haq teh di medan perang. Itu mersikona maihan jeung dipaehan teh. Kadua kisos untuk menyelamatkan jiwa yang banyak ditegakkan kisos. Dalam kisos itu ada kehidupan. Maksud menjaga keselamatan yang lain. Dua apa? Katilu rajam. Nugas rumah tangga, nugas nikah, jina. Tapi mau hukumanna rajam, nepi ka maot rajam apa? Di ruang sakieu baledogan iku sararea. Nah cenah tega rek nyalametkeun. Keur anu jinahna beres tina dosa jinah. Kan atos dihukumna. Ai dosa nu sejen mah kae perhitunganna Pak. Margi dosa jinah mah Pak ieu teh pan berat pisan. Ke di akhirat disadiakeun tungku. Di handapna seuneu nu ngagugudag tadi jerona lalaki awe dibaluli gir Pak disangrai. Taroskeun ku Rasul eta gambaran siksaan saha saur malaikat az-zunat tukang zina. Tah gitu Pak. Rajam ieu mah. Tah anu tadi sok sanajan melalui suntikan mempercepat kematian itu tidak termasuk bil haq itu. Margi teh termasuk bil haq hukumna haram. Nah gitu Pak. Bari ayeuna teh seueur kasus ieu teh Pak. Karunya datang ke simkuring nih. Ustaz kondisinya tos kieu pun Bapak. Tasah selangir kabeh. Kumaha upami yang tadi usulna teh taslah sepada sengal suntik mati. Simkuring awalar haram teu meunang. Keun we da Allah menetepkeun. Tapi katinggalan mah tos maot. Tongku anjeun pertimbangan dokter bener geus maot gitu Pak. Margi pan dipompa we gitu padahal geus maot cenah ke heula cing dokter leuwih nyaho batana ente. Wayahna we. Jadi tindakan mempercepat kematian bagi seorang yang menderita sakit parah berkepanjangan itu tidak dibenarkan. Lamun urang nyanak istinbat pamana itu keluarga bantu ku urang. Atau urang nu mere saran, aduh khawatir ningali sepuh salira meuni kitu mah geus we lah. Mending ge disuntik mati we. Maksudnya mah halus Pak, tapi cara salah. Artinya membantu kedurhakaan. Dina Quran surat Al-Maidah kan jelas wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jangan dibantu. Malah kuduna dipeper sing sabar ya.
Nya cenah itu hawatos, ieu Allah leuwih nyaah tos. Nah, gitu Pak. Eta nu hese ka hartina teh. Bari ceurik ka simkuring bebeja. Ustad pun anak. Ena teh nuju eta mengalami operasi berat gitu, bari ceurik. Ka simkuring ditanya bapaknya, "Ah ka budak?" Nah ustad nanya kitu cenah. Pang abdi ceurik ge nyaah. Kan urusan biaya mah bisa diusahakan. Tapi kondisi budak. Eta budak nu bapak. Cok, orang make angkidah ngomong nagra. Eta budak nu bapak nu Allah. Akara ngahulang Pak, nu Allah. Mun bapaknya komo Allah nu kagunganana, ngan carana ku anjeun teu kaharti. Tah eta Pak, di urang mah make akal. Make iman geura sok. Mun urang nyaah kakolot komo Allah nu kagunganana. Kade ulah urang nyieun cara-cara nu ngalanggar katangtuan Allah. Kumaha cenah keur mayitna? Ari keur mayitna mah teh masalah, Pak. Tapi urang nu hirup nu ngalaksanakeun itu dosa. Teu meunang ngalaksanakeun eta. Tapi mayitna we nu usul kade eta teu meunang, Pak. Dah gitu, Pak. Dengan catatan kembali nu tadi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Pan engke hirup nu sabenerna mah di ditu. Ayeuna mah pan ujian, Pak, jeung sakedeung atuh. Rata-rata jalma nu ayeuna langka nu meuntas ti 100 tahun. Nu meuntas ti 100 tahun teh geus kaasup langka teh. Sok bandingkeun jeung akhirat. Sapoe di akhirat sarajeng 1000 tahun di dunia. Jadi lamun urang umur 100 tahun teh ngan 1/10 poe gitu Pak. Lamun ti jam genep mah berarti ka jam 8 hirup teh. Mun dibandingkeun jeung akhirat mah. Nah, gitu Pak. Jadi pelajaran ka urang ieu bisi urang ngalaman nu jiga eta bisa beramal soleh, bisa as-sabru, sabar. Dina berengalaman itu. Sing yakin jadi kafaroh. Supaya mulang ke Allah bersih. Nah gitu Pak. Kedua, laksanakeun amal kumaha salatna samampuhna we sok. Teu bisa bari nangtung bari diuk, teu bisa diuk bari ganggoler. Teu bisa bari ngagoler gerak ku isyarat. Masih bisa beramal soleh. Tah itu. Para wargi sadayana margi ayeuna tos muncul komodi batur mah untuk mengakhiri mempercepat udah teu make agama atuh Pak batur mah. Malah dianggap hidup sudah tidak produktif. Ngaheurinan gitu Pak. Ah tos we jalan pintas. Cara seperti itu haram hukumnya. Dah gitu Pak. Para wargi sadayana, jadi pelajaran ke urang mengpeng sehat beramal soleh. Najan gering, siapa yang bisa beramal soleh. Kedua, yakin ieu teh ujian ti Allah keur mupus kasalahan urang diharapkeun mulang ka Allah dina kayaan bersih.